untuk season pertama ini cukup sampai di sini dulu ya. Cukup sampai di sini dulu ya, Pak ya. Iya. Nah, kita masukin dulu waktu yang salam syukur ya. Kita ya, disambung lagi buat yang punya di Jumit Pohon Asem juga. Iya. Di atas ya. Iya. Kembali nanti lanjut lagi sehabis syukur ya. Hai. Lewati lo. Udah. Mana mama? Hah? Tadi yuk. Ayo nggak salah yuk. Jalan sini ya. 1, 2, 3. Tahan, lepas. 2, 3. Oke. Gus Chan? Hah? Ayo. Mau apa, Kak? Kemana Ete? Gimana pangan teman itu tuh wah nuwuh nanya dak nah atuh meureun eta udah muni warahmatullahi pan ke sawah heula ieu mah enggak dahar can atos bae ka sarawak pugu mege geus ka jeung atuh lempang heula. Hayo. 8 menit lumayan. Hah? Di mana? Nyao. Nambal apes motor na kempes. Oh iya nggak di etanya Bah Haji Ijom tuh nggak di eta. Oh tuh ari pak kak jarah lah pak dek.
Kadi imah ge da unggal malam Jumat malam Senin ge osok lah. Tah keur ieu mah keur leutik mah mama keur SD deh sagede dede teh mama teh tunggu na ieu. Tunggu sawah, sawahna kan lega bari tu ka dieu-dieu tah kegera tingali nya. Tunggu sawah, tunggu manuk, hayam. Nungguan hayam besing ku hayam pare. Tah iya iya. Tah ti dieu engke nungguan di bapa. Tah ti dieu terus. Terus ka ditu terus. Terus ka ditu tuh kana imah jauh. Tuh ka ditu tuh jauh. Jauh keneh. Yeung geus ayeuna mah geus seep, geus dijualan. Terus kemana meren duit nak tuh nepi ka ditu tuh oh mana tuh tower juga tower mana tower tower mana tower apa update kita kena ngisi ya bat. Oh gading teka tempat. Tuh, nopi ka ditu saree apa ya nama? Menang bara miliar. Menang bara miliar. Emang teu olok budak sakola tilu. Mual poe. Lima. Saree apa ya nama geus jara di imah. Bari teh mah ya imah ieu doang ka warung baet. Emang nambal di mana? Nambal. Hah? Kempes deh ah. Punten. Ayeuna di mana di lembur? Hah? Tuh mau motor. Oh, si Ali. Ya Wawen ka marana? Di Lebet. Oh, sok aya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ada orang deh. Ade ke mana? Hah? Ade ke mana? Di lepas dari tadi. Terus ya, Dak. Odor amat. Aep ke marana Aep? Tadi mah araya, Pak. Oh. Hmm.
tadi yuk. Kepulang sewa. Oke, ISP. Sok, ayo buru. Buru, tinggalin. Dan teker iya mah Alfamart terek di dia tah menahan ya mana iya nya perapatan soal nak iya mah datang kebutuhan duit tapi kan aturan lah yang eta rame nya resep rame di dia padahal mana ya kontrak. Oh nyaho. Enggak. Iya mah enggak. Kempes motorna. Apes. Nahan di dia mati is. Saep umun auge sisi jalan pisan mi. Dunan di hareupna pelatan tatangkalan. Kan sisi pisan. Kagusur teh ya perlebaran. Tadina hareup teuing nyana. Padahal ka tukang lega. Perasaan, bang, amang akangnya, lain mang ucin, kak ucin ya teman, jeng wah, babi bah, balik deh meren, tangari hela, umi kasarawa, orang direk di sore, besing hujan, pantai boga motor, mungkung si Ali di imah. Jam 2 ge mangkat deui gawe. Nah. Mana? Lah di mana Sali? Di Cileungsi. Eta jadi kosong we nya meureunan buut teh. Yang nak bengkel nak. Eta nak eta. Hilang ini.